Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu anu kusipuri dihormat, dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, pimpinan cabang Persatuan Islam Katapang. Alhamdulillah, walaupun saya sedikit waktu bergeser karena setiap hari Ahad itu kajian bukan hanya pagi tapi ibadah subuh juga ada yang sudah rutin. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini dapat bersilaturahmi dengan semua jamaah yang ada di PC. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat semuanya, diberikan kekuatan oleh Allah, dan kita senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ada 3 yang dicari manusia. Yang pertama adalah damai, yang kedua adalah mulia, dan yang ketiga adalah sejahtera. Hampir semua orang mencari yang 3 itu. Ibu bapak sok dilarian jalan, malah lebih sakit. Walaupun itu orang kaya atau orang miskin, tetap mereka mencari 3. Satu, yang pertama adalah kedamaian. Pak Jamil yang damai dukidin karena hajar milarian pilah. Dia cari kemana-mana sampai dia tidur di pinggir laut, kemudian dia mencari atau di pinggir gunung. Tapi ternyata begitu dia sudah booking, sudah bayar, ternyata kedamaian itu tidak datang. Dan itu hanya sesaat. Pada orang berek piknik bunga, saya piknik jam 3:30 di semadi. Biasanya jam 3:30 mandi tehnya. Tapi ku sawa berek piknik geruak mu iba. Ini bunga katingalina karena dia akan mencapai, karena dia akan menemukan kedamaian. Nya keur di piknik maksudnya apa? Damai begitunya. Kita tempo kalacat karena mobil rek balik deui ngaharuleng deui, bareraeun deui. Karena apa? Karena ternyata kedamaian itu bisa hilang kalau yang dicari adalah seperti itu. Ayeuna mah ibu bapak, bagaimana agar kedamaian itu selalu hadir atau dalam hidup kita 24 jam. Nepikeun ka saum Umar bin Khattab, kumaha ngarah jalmi teh sare wae nepikeun ka tenang sakitu. Naon margi ayeuna teh seueur jalmi Pak anu sare wae teh tenang. Tidur saja tidak tenang, padahal tidur itu untuk menenangkan. Eta mah pada anu kabeureuyan ku cai sakitu. Nya. Kenapa? Pak nyata teh Pak, kabar anu cai teh keur ubar kabeureuyan. Ieu mah kabeureuyan we ku cai sakitu ya. Kabayang lamun jalmi dia tersedak dengan air. Padahal air itu adalah obat untuk tersedak. Dia cari kedamaian kemana-mana. Aya nuka dia. Tapi sesaat beres itu dia tidak bahagia lagi, dia tidak damai lagi. Tapi Bapak Ibu ayeuna kempal di dia. Mencari kedamaian itu akan ditemukan. Mudah-mudahan ini berlanjut sebagaimana hadis Nabi. Barang siapa yang pagi hari dia itu melakukan amal baik dan bertemu dengan orang-orang soleh, maka akan dibukakan pintu surga, 2 pintu surga hatta amsi dalik sampai nanti sore. Oh, udah betinggal. Nya, calik di dia, Bapak calik di dia. Mudah-mudahan 2 pintu surga dibuka ku Allah dugikeun ka sore. Sabab naon? Sabab urang ayeuna dinten ayeuna pernah jalmi-jalmi nu balageun, pernah jalmi-jalmi nu saroleh. Kan baik ngalungsar di dia gitu, penting nikmat daripada ayeuna di luhureun sopa anu ngeunah tapi can tangtu damai, tapi di dia mah damai tinggalinya. Ibu-ibu bapak-bapak tinggal ustaz can aya dahareun. Nya tinggal ibu-ibu mah jeung bapak-bapak geus bari ngararopi ge sok coba. Mata sakitu geura sok sakaleun sakapeung mah gitu. Nya tapi teu naon tong dikaharepkeun da moal itu lah marina gitu. Ya. Jadi yang pertama itu, yang kedua apa? Orang mencari apa? Selain kedamaian, orang mencari apa? Kemuliaan. Hampir rata-rata yang menjadi pejabat, ngarah jalmi kieu. Orang ingin menjadi popularitas, padahal ketika dia sudah berada di puncak, aya mah capek. Terjadi sindrom entertainment. Dia tidak mau hidup seperti orang biasa. Moal biasa. Gular goler, kawas urangnya dina sama. Hese atuh naon da sababna geus diluhur atuh Pak. Geus diluhur teh ada harbala-bala ge era atuh. Urang mah naon sagala digaya.
Nya sakapeung mah urang mah banyak nya. Sakapeung urang kadong-dong wae nu asem digayung itu mah biasa. Sampai saya pernah duduk dengan seorang pejabat. Kita Bu mesek gedang sore jangan begitu ya meseknya. Mesek gedang mah kadang kade nanti kalau meseknya kade bakal keluar jangan ge geus kuring asabir mesek wae salah. Nya urang mah masalah Pak. Kumaha we pokona mah yang penting masuk ke perut. Dan teu enteng orang begitu dia hadir kemudian semua berdiri. Apakah itu bahagia? Apakah mulia? Belum tentu. Nabi ngalangkung dati taratih Pak jalmi. Ayeuna mah tinggal ibu jalmi ngalangkung kudu taratih. Karena Nabi aya itu jangan narangtung. Nabi mah ada orang yang mau berdiri kata Nabi duduk kamu. Kenapa? Karena aku tidak lebih tinggi dari kapan dirimu. Begitu. Namun sababna karena kemuliaan kata Rasul bukan diukur dari itu. Tapi orang mulia adalah apabila dia selesai dari hidupnya kemudian dia banyak yang mendoakan dia untuk masuk surga. Disebut mulia gitu. So, ku bapak ini nu dipilarian eta Pak. Teu capek jadi jalmi populer teh. Jadi jalmi viral teh capek. Karaos kieu. Punten Bu asli teh kerek sakieu we geus lieur kana otak. Kira-kira mah naon atuh sabab ngajina sajam dipotona sajam satengah. Loba kene dipoto kamu ibu-ibu papa beli teh. Jadi nu bieu ditaros Bu bieu materi naon poho deui nu penting mah bisa dipoto kitu berapa. Ya. Bapak kebayang nggak sok coba dan tidak enteng orang dipabukakeun pantau mobil orang disayogikeun ieu teh capek atuh. Makanya hiduplah seperti apa naturali alami nggak perlu dipaksakan ingin Anda. Kenapa? Karena nanti akan terjadi namanya sindrom entertainment. Apa sindrom entertainment? Anda tidak enak hati kalau seandainya perlakuan orang tidak seperti orang populer. Itu capek. Mata hirup mata kudu ieu teuing Pak. Makanya ada ataupun siapa Uwais Al-Qarni kan dia begitu dia tahu bahwa dia doanya diijabah, begitu banyak yang tahu akhirnya dia nyumput tidak keluar. Kenapa? Karena dia tidak ingin bahwa dirinya diketahui oleh orang banyak. Namun margina da kapungkur mah teu acan aya HP. Ayeuna mah wayahna we da aya HP. Teu kapanggih manggihan sorangan da kitu we Bu. Dan ibu-ibu we tinggal di bapak-bapaknya, urang mah sagala hayang hanyahoan ku batur teh. Keur dahar we cetrek gitu teh. Tinggalnya aku sedang makan seafood ya. Di bejaan gitu. Anu maca teh anu ningalina ge pantara pernah ke restoran eta teh jadi seueur kana angin. Ya. Alhamdulillah saya lagi di toilet cing atuh di toilet teh di foto dinya ya. Nepikeun ka sagala di beja-beja. Urang teh nepikeun ka lieur dina grup teh naon ngabejaan urang keur di mana. Kan capek gitu teh. Dina dina Facebook teh nepikeun berebet Bu foto teh teu pararugu. Sakapeung jeung urang lagi sigan naon Bu urang na teh apa keur naon nanti kalau sudah sindrom entertainment bakal seperti itu. Yang kedua yang ketiga adalah apa yang dicari orang apa yang ketiga yaitu kesejahteraan. Orang pengen sejahtera Pak tapi buktinya cing punten harus raos numpak nu hejo tak numpak gitu ban nu hejo sok tinggal naik nu eta teh kudu mikiran bensin nya teh kudu mikiran katabrak di henteu nya kumaha teh satepi nah we da urang mah geus percaya ka supir jeung mayar murah banyak atuh di ditu tinggal di ka dieu 3.000 sok 3.000 teh geus bisa sagala jeung gitu kalaluar teh. Tapi orang bahagia, tapi lamun naik itu cantang tuh ibu, belum tentu dia sejahtera di dalamnya buat tinggi simkuring kantor nerangkeun nu naik mobil nu mewah aya Alphard, Pajero, kana kamuan semua bu, semua itu belum tentu dia bahagia di dalamnya, belum tentu bahagia, belum tentu sejahtera, malah tuh aya tinggal numpak nu kitu bararunah atuh Pak. Timkuring kantor ngaos di landean aya ibu ti katapang naik odong-odong bararungah eta tinggal. Di mana ibu tinggal atati katapang ngahaja kayak itu ngaos naik odong-odong 3.000 cenah usah 2.000 ni sareuri dina teh dina odong-odong barudak teh marolong kita para budak dipake ku ibu-ibu berapa tapi bararungah we ibu-ibu teh eta disebut sejahtera mah wah uih 6.000 sok coba ibunya kemudian pedak jeung ustad uih nah geura dipasihan ieu dus tek teh kumaha ngabatina atuh nya bahagia belum tentu malah ya jami ibu tinggali mobilna mewah begitu digerungkeun starter disada lain mobilna hungkul disada jeung otakna ngagerung sabab naon tiap tanggal 12 kudu mayar cicilan nah itu sejahtera bukan diukur seperti itu. Apa kata Rasul sejahtera itu apabila sejahtera itu apabila apa yang dia butuhkan cukup apa yang dia perlu ada itu aja ada ibu pakai jeung ngantri minyak lieur-lieur
Coba gerak 2 jam nih ngantri minyak gerak aya 28.000 nepikeun ka 2 jam salat lohor kaliwat nya ger beres teh geus ngantri teh can kajejeg can kesan keluar sakal keselapan ku bapak-bapak gerak eta teh bapak-bapak anu milu ngantri eta teh nu titah ku salakina anu dititah ku bojona eta teh ibu 2 jam gerak ngantri beres di dinya ngabaso 15.000 karena gojek 15.000 dipikir-pikir eta minyak 28.000 jadi 60.000 atuh cing atuh cari we di bumi Allah teh ngajarkeun ka naon sabab dan minyak mahal Allah ngajarkeun ka urang ngarah enog teu digoreng wae kali-kali kulup udah sakitu nya pais ieu dipais apa yang salah daging dipais lauk dipais senon sambal direnos langsung sambal dadakan kapungkur nah bu jarang anu darah tinggi sabab lamun asin tara digoreng tapi dibeulung asina moal darah tinggi naon margina kandungan garamnya itu habis dengan apa dengan api tah ngajarkeun kitu beuteuy alungkeun kana hawu nya tingali jengkol alungkeun kana hawu dan ali mah atuh tuang moal teh tilu piring atuh Pak eta tong ieu teh tong mewah teh tinggal Bu aya beuteuy aya goreng aya apa aya asin beuleum naon deui sok tinggal daging aya tok di ieu dong di sepat dipais da enak atuh Pak tahu teh ngajarkeun kitu mata sok ibu mending cari cing we di imah nu penting masalahpun guru kapungkur ke masantren jang tong hayang turun harga hari eueuh duit keur meulina mah keun bae cing nara naik ge asal aya duit teh keur meulina ta eta teori kartos Bu eta tok isin pengajian beres pengajian yang minyak ya dugikan kamari aya nu kagale ibu-ibu aya nu kagale ibu-ibu di mana geuningan dugikeun ka ngantunkeun eta ngantri ya Allah sing dugikeun ka kitu di mana dia berita sebelum meninggal ibu-ibu ini pingsan katanya sabab kadedet ini atuh coba 68 tahun susipun ibu dah ka mana nih ibu-nya tah dugikeun ka kitu pok urang mah bebaskeun ya keunana nu penting aya rezeki keun ngara diajar hidup ke sakitu kesejahteraan bukan diukur dengan itu makanya kata Umar bin Khattab ketika dia didatangi oleh sahabat ya Umar Abdurrahman bin Auf didatangi Pak oleh sahabat yang lain ya Abdurrahman bin Auf kenapa katanya kurma ini tidak ada langka di pasaran Abdurrahman bin Auf menjawab begini kalau petaninya sudah berhenti dia itu menanam dan memanen berarti kurma itu betul tidak ada tapi kalau petaninya masih menanam dan memanen berarti ada orang yang menyembunyikan kurma itu pinter Abdurrahman bin Auf mah Abdurrahman ditaros di Abdurrahman ari kurma di dia senenah jadi langka di Madinah teh Umar ataupun Abdurrahman tidak menjawab apa-apa tapi kata beliau lihat petaninya masih menanam masih memanen masih ya kata Abdurrahman bin Auf dia masih menanam dan memanen tetapi kenapa kurma tidak ada kalau begitu kan Abdurrahman bin Auf pintar usaha Pak jago usahanya kata Abdurrahman bin Auf kalau masih menanam dan masih memanen berarti ada orang yang menimbun kurma itu mudah-mudahan Allah tenggelamkan usahanya itu Abdurrahman ayeuna mah gampil Bu naon hararese ayeuna ieu hese tinggal we pabrikna jaralan teu mun pabrikna teu jalan berarti ieu aya naon sakitu lamun pabrikna teu jalan asli eta mah minyak eueuh ari ieu mah pabrikna jalan tapi minyak eueuh ada apa gampil Abdurrahman bin Auf sudah punya jawabannya berarti ada orang yang berkepentingan untuk apa memanfaatkan dengan cara apa dia ingin kaya dengan cara memiskinkan orang orang yang kaya dengan cara memiskinkan orang maka dia zalim maka ku Allah bakal lebih rugi tibatan menang bati sakit tuh entenya banyak kartos punten sim kuring mah datang mana iya we matina hadis sakit tuh beres aya ibu-ibu Pak salakina teu katingali tapi orokan wae unggah 2 tahun orokan wae tapi teu katingali salakina kira-kira aya mah salakina aya mah eta orokan wae nang tara katingali sakitu we nah cenah Bu asa teu katinggal secara oge ibu di mana cenah ada mali beja-beja pokona mah aya we nah unggah 2 tahun orokan suaminya tidak kelihatan tapi alibinya sudah ada istrinya selalu melahirkan berarti ia boga salaki sakit we enteng nya saya gampang begini
Kalau gula sudah tidak ada, kalau minyak sudah tidak ada, kalau beras sudah tidak ada, tapi petani masih menanam dan memanen, berarti ada orang yang ingin kaya dengan cara memiskinkan. Kata Nabi, nukia disebut ad-dhalim. Tak sakit itu. Mudah-mudahan kadang gitu suara rea. Kadang gitu suara rea. Namun jelema nu tos didolim, kadoa kalau kumaha diijabah sakit itu. Sok bapak rek kadoa naon? Sok mumpung minyak eueuh. Kalau aslina ibu bapak rek kadoa naon? Rek ngajerit sok kasakalian keur didolim. Kalau betul aja. Tapi kalau ini asli bukan kedoliman, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mudah-mudahan oleh Allah diberkahi semuanya. Kan ada doanya. Ya, itulah ibu sekali deh 3 poin ya Pak. Yang dicari orang satu adalah apa? Damai. Ternyata damai bukan di tempat-tempat rekreasi saja, tetapi damai ada di mana? Di ketenangan jiwa ketika kita bertemu dengan orang soleh. Yang kedua adalah apa? Mulia. Mulia karena bukan disanjung, tetapi mulia karena dia punya amal untuk nanti dipetik di akhirat. Dan orang sejahtera adalah bukan anu sagala aya, tetapi apa yang dia butuhkan selalu ada. Dan baik itu boga mobil gitu, penting kurang tiap yang mau hati tiap butuh mobil ayat tak itu, jadi bisa naik mobil. Karena itulah kuncinya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini prolog dari saya ya, prolog saja ini, prolognya setengah jam, ngajina setengah jam, ya. Quran surat At-Taubah ayat 3. Wa adan minallahi wa rasul. Di Quran sudah dikatakan oleh Allah bahwa ternyata Allah itu innallaha, sesungguhnya Allah itu dia berlepas diri minal musyrikin, dari orang-orang musyrik. Catat Pak, Bu, ada 4 yang dibenci orang musyrik. Karena orang musyrik itu satu ada orang kafir, yang kedua ada orang yang ateis. Ada 4 yang dibenci kepada orang musyrik. Kenapa? 1, kata Umar bin Khattab, beliau mengatakan, kalau Anda ingin mengambil ikan, kemudian airnya masih banyak, maka ikan itu akan sulit diambil. Tapi supaya ikan itu dapat, maka caranya adalah apa? Keringkan airnya. Itu kata Umar, Pak. Cuman postingan ini seperti perkataan Napoleon ya, siapa namanya? Padahal itu dari Umar. Kata Umar, kalau ingin menghancurkan umat Rasulullah, katanya gampang. Sebelum beliau itu masuk Islam, kata Umar apa? Maka keringkan itunya, seperti ikan di kolam. Kalau Anda ingin mengambil ikan, maka jangan diambil ikannya kalau masih banyak air, tapi keringkan kolamnya. Kalau kering kolamnya, lauk babari ditewakan. Kemudian orang bertanya, ya Umar, apa maksudnya? Kalau ingin Islam itu hancur, jangan dihancurkan orangnya, tapi keringkan kolamnya, ajarannya najaukeun, engke gigiran Islam hancur sorana. Ya. Maka Quran surat At-Taubah mengatakan, innallaha, sesungguhnya Allah, dia itu berlepas diri dari orang-orang musyrik. Karena ada 4 yang dibenci oleh orang-orang musyrik. Pertama, kade adan di pitang hewan. Jadi lamun kadenya adan ulah musyrik mah teu ngeunang. Dengar siapa nggak ada yang ada? Ya. Makanya bagaimana agar adan tidak bersuara? Begitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, maaf. Saya menerangkan ini real. Ada 4 yang dibenci orang. Ini tafsir surat At-Taubah ayat 3. Orang-orang musyrik tidak mengenci atau tidak menyenangi kalau suara adan terdengar di mana-mana. Ya, ibu tinggal puntennya. Kenapa? Karena kalau orang itu atau adan itu terdengar, itu akan terjadi di sini akan terjadi psikoneurologis. Manusia akan tersentuh kesadaran bertuhannya. Punten Bu, lamun bapak ibu ngadengin adan, orang yang lagi bermaksiat saja bisa berhenti, begitu aja. Aya nu keur main badminton rek ya. Ya, anu keur judi mah ngadengin adan geura-geura era gitu. Kenapa? Awas Bu, suara adan itu Pak akan menyentuh psikoneuroscience dia. Sentuhan otaknya itu hebat. Begitu ngomong adan anu keur maksiat eureun heula Pak. Eureun heula era ku adan. Ya, tinggal. Dan itu disenangi oleh orang-orang musyrik. Orang musyrik kalau dengar adan gak senang. Dia. Makanya ibu bapak pahami ini. Ini apa ini? Kenapa? Karena ini sentralnya. Dan ternyata di Turki satu hari 465 orang 1 tahun masuk Islam. Karena dia dengar adan. Karena dia dengar adan.
Orang 1 tahun 465 orang masuk Islam karena dengar adzan. Iya hariwang lamun jelema ngadenge adzan bakal loba nu parinah. Lila-lila lamun adzan teu kadenge da jami moal apal waktu moal sakitu we. Urang karaos Pak pisan sok tinggal. Lamun urang bulan Ramadan tinggal nya ngadenge adzan eta teh aturan orang. Bungahnya luar biasa. Kenapa? Karena orang dengar adzan di bulan Ramadan aktif hormon namanya endorfin, hormon kebahagiaan. Begitu mau adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka dieu pajol hate ngadek, ya Allah, geus adzan deui. Allahu Akbar, Allahu Akbar, cedut deui. Adzan lohor, Bah. Nong ada deui nu kadua Allahu Akbar Allahu Akbar jo langsung si aki-aki langsung ngawacai jo abah ieu mah adzan asar can maghrib nah saruasna jeung maghrib adzanna nya tuh di mana aya adzan bedanya nah saruasna eta lapanna jeung nu maghrib nya tuh sarua. Kenapa? Karena dia menunggu terjadi, awas Bu, kesadaran bertuhan manusia muncul ketika mendengar adzan. Maka orang musyrik tidak senang kalau adzan itu dikumandangkan. Kajawab bae naon? Nya. Saha nu taresep? Lain urang mah daresep ngadenge adzan. Oh, ibu, nya. Bisi ibu-ibu terpercantat, bapak terpercantat. Ketika adzan terdengar ke sebelah kiri, ke sebelah kanan, maka akan terjadi aktivasi otak yang kiri dan kecerdasan orang meningkat. Jami anu kaku atau sok ngupingkeun adzan dengan teliti, maka dia kecerdasannya meningkat. Tinggal santri-santri anu tahfidz kalau disuruh oleh ustadznya duduk mendengarkan adzan dan menjawab, itu tingkat intelijensinya meningkat. Kenapa? Karena dia terdengar oleh telinga kiri kanan. Kecerdasan meningkat. Kalau terdengar ke telinga kiri, itu akan apa? Emosinya terkontrol. Di dia bukan otak kiri, nu dia karena otak kanan. Jalmi ngupingkeun adzan dua suara masuk ke telinga dan itu akan mempengaruhi sistem saraf otak dirinya. Matak dipikang ewa adzan. Nya, sabab naon? Sabab bapak-bapak efekna kitu sakitu we. Sok Bu Ayin. Kamari gini aya kita teh dongeng teh nu adzan. Adzan lohor jam 10. Allahu Akbar. Asyhadu anu adzan jam 10 ieu. Pabring eta ka masjid sa RW pinuh. Nyarekan mu adzan. Nah si adzan jam 10 can waktuna cenah. Kata tinggali teh nu gelo keur adzan. Nu gelo adzan lohor jam 10, tapi nu gelo jo malik langsung dongana adzan jam 12 di kamar masjid. Tah ayeuna adzan jam 10 pan kamar masjid kabehanana nya. Nah gitu tinggalnya cek nu gelo teh pongana ada jam 12 di kamar masjid teh ayeuna. Jadi dibergerakkan walaupun tidak semuanya tapi ada orang yang bergerak, betul kan? Betul Pak, sok coba. Da teu sadayana, da teu kudu kabehanana buk ngagerak tapi ada begitu dengar adzan malahan mah aya aki-aki geus daya damel pangsiunan jeung nini eta teh nu didaguan teh adzan nu ngapoe teh. Ujang atau saadan teh acan. Da acan abah senang ke sakedap deui nu nya sahari hararese nya adzan tuh. Padahal keur budak murah mah ngadeng adzan, asocikan yang adzan sadan deui. Take karasa geus aki-aki tah gitu. Ku bapak bakal karasa adzan teh di teangan. Nepikeun ka anu ngahaja, nguriling nyangan adzan. Eta karena apa? Ini hebat karena ada hormon endorfin. Hormon endorfin ini bukan baru apa Bu? Ini baru dalam kajian anatomi, belum dalam kajian yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala sudah menyampaikan, Rasulullah sudah menyampaikan, sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, faqama Bilalun, lalu Bilal itu kemudian berdiri, fa'adzana dan beliau adzan. Kemudian sudah selesai adzan, kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala ma yaqulu mislal muadzin dakhalal jannah. Barang siapa yang dia itu mengikuti apa yang dikatakan oleh muadzin, maka orang ini dua-duanya masuk surga. Silakan Pak, lihat surat Al-Baqarah 82. Apa yang dibenci oleh orang Yahudi diantaranya Jibril, karena Jibril mengajarkan orang masuk surga dengan amal yang sangat enteng. Ku bapak, ku ibu tinggal. Awas Bu, jami anu ngupingkeun adzan, jami anu nu adzan, lamun duana na sinkron. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kata Nabi, ikuti apa yang dikatakan muadzin. Dakhala jannah, arasub surga duana. Sanu teu kabita tuh.
Kata kaya antara sholat. Eta mah kadaguan ada. Usip kuring diterangkan hadis ieu jo. Nya tuh usah abdi sana peupeureun teu bisa salat ngajawab-jawab adan gitu. Teu meunang sing teh naon da kudu jeung salatna. Nya kudu jeung salatna teu pararuh. Makanya ini saya ulang-ulang Ibu puntennya karena ada yang belum tahu. Saya kemarin menerangkan di Cilampeng. Istri kalau head itu kan pahalanya gede. Nu kadua istri nuju head mah dosanya dihampura dari setiap darah yang keluar dari ibu. Jadi ulah dianggap enteng. Makanya saya menganjurkan kalau lagi melakukan apapun tong hayang nuang pel head eta teh sakitu. Berjalan aja. Kenapa? Mengampuni dosa. Kata Rasulullah, yajri majrodam, setiap darah yang mengalir dari ibu yang haid itu mengkiparati dosa-dosanya. Begitu ditahan, maka ibu dosanya tidak diampuni oleh Allah. Makanya Rasul mengajarkan, begitu haid ibu berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Ya Allah, alhamdulillah, aku diberikan keadaan seperti ini. Ampuni semua dosa-dosa kami. Tuh diajarkan ku Nabi ge. Ieu mah gerambung haid. Ya. Senada kumaha lamun head abdi moal bisa kitu da gede pahalana. Siti Aisyah lagi ibadah haji head biasa we. Kenapa? Karena Siti Aisyah tahu bahwa darah head akan mengampuni dosa. Begitu. Ya. Apa doana, Bu? Ibu apa doana nu tadi nuju head? Manya Ustaz Usul Utara head apal. Nah, hari ibu-ibu head teh arah apa juga. Geus sabaraha taun head geus apal-apal doana. Eta mah model hubungan teh aja doa hubungan bapaknya apal keneh Pak? Doa hubungan apa? Eta geuning anu bismillahi Allahumma jadibis syaiton wa jadibis syaiton marojaktana. Oh Ustaz aya doana. Eta budak geus 8. Duh abdi mah tara make doa. Hari ibu kumaha? Doana teh aya eta tinggal. Tong boro-boro doa apa? Doa bade hubungan. Doa head we aya Pak. Tinggal. Ku Allah teh ku Rasul teh diajarkeun ka urang. Kamu naon Bapak Ibu? Nah itu artinya apa? Ikuti hidup itu naturali. Hidup naturali itu alami saja. Alami. Ikuti apa yang diskenariokan oleh Allah Rasulullah. Da enak Pak. Cobinya ya kieu. Kieu we urang contohan hiji ngarah gampil. Walaupun sering saya unsapkan di mana-mana. Tong tuang bade bobo. Cek Nabi tuang lamun lapar, cik milih nu mana? Iya. Makanya kata Rasulullah, jangan tidur sebelum ataupun dalam keadaan perut kosong. Kalau dalam teori medis tekenging tuang bade bobo. Syaur Rasul tekenging bobo dina kaayaan patuangan kosong. Natural ngaranna. Alami we. Atuh da usah cenah engke kumaha lamun tuang heula bade bobo bisi abisna kieu ngabadagan keun bae berarti hirup ngabadagan. Ya, ibu naon keun bae atuh ngabadagan ge cenah. Ah bapak tinggali tong bapak cenah ieu teh tina tuang bade bobo ieu teh cenah jadi we cenah panyakit teh loba. Ranes Pak. Bukan. Ibu tahu orang gila? Orang gila itu rata-rata dia sebelum tidur makan dulu Pak. Sabab dia lo bisa patuangan kosong. Makanya ada 3 kata Rasul yang tidak boleh perut kosong. Pertama adalah apa? Ketika dia mau berhubungan. Kalau mau berhubungan tidak boleh perutnya kosong. Kenapa? Karena nanti spermatozoa dan saya telur tidak berkualitas. Ya, yang kedua apa? Bade bobo. Bade bobo tekenging patuangan kosong. Karena nanti akan ada gangguan jiwa. Nah, ora atuh rek bobo patuangan kosong. Da urang sieun panyakit tapi jiwa kaganggu. Ada gini tek-tek jo nafsu di dia teh. Nya jam 10:30 jo langsung aya tukang mie disada tek jo aduh si eta jeung ngaliwat ka dieu cenah. Ka ditu cenah usir, entong usir da eta nu dagang biasa. Saha tuh ibu we bapak anu perutna kosong. Makanya kata Nabi begitu. Yang ketiga apabila menerima nasihat. Mata hiji narima nasihat mah tong patuangan kosong. Pun guru nuju di pasantren nyaros kitu. Yang lamun rek kitab dalah heula. Ngalah asup ilmu. Sakitu. Tartos. Ibu rek ngaos sok kudah eusi heula. Naon sababna? Lamun rek ngaos Bu, lamun rek ngaji urang patuan kosong pabeuli teh teh. Jo langsung ge, jo renyem ka ustaz teh candila geus kararoni. Ini ada asam lambung naik atuh. Nya, jo langsung jo teh we komo kasinaran matahari ibu-ibu ulah ditu tos elek kesehing tinggal. Sabab naon geus katinggal. Nya. Tah, makanya itu Bu Nabi ngajari. Yang pertama adalah apa? Adan. Ini hebat Pak. Makanya Ibu telinga masuk ke dengar ke telinga kanan, terjadi aktivasi otak kiri. Ketika masuk ke telinga kanan, terjadi aktivasi emosi otak kanan. Oleh Allah dikasih endorfin. Kemudian orang yang kejam,
itu frekuensi listrik di dalam tubuhnya naik dan gelombang otaknya di delta. Terus delta itu otak ribut disebutnya. Itu rata-rata orang kejam. Lihat tuh anak yang kejam, lihat. Ternyata anak yang kejam ada sebuah riset, kalau dia kemudian mendengarkan suara adzan, dia akan lebih tenang. Dia akan lebih tenang. Ya. Jadi adzan mah keur anu hirup sakitu. Adzan mah keur anu hirup. Ya, tong boro-boro anu maot nu hirup wae teu kabehanana salat ngadeng adzan. Komo nu maot kitu we atuh enteng. Ya, enteng sakitu we. Kenapa? Ada ketenangan. Anak yang nakal itu kalau sering dia itu diperdengarkan suara-suara dan dikir juga lantunan adzan, itu akan berbeda. Kata saya tadi Bu di awal, ternyata nafsu manusia bisa tertekan, Pak. Bisa ditahan ketika dia mendengar adzan. Ya, bacaan muadzina engke dina poe kiamat, saur Rasulullah beheungna panjang. Kayak tinggal ya, ibu kayak di akhir tinggal ibu para rajang beug dari temu wajib tinggalnya harus kayak muadzin mesin al-ikhlas al-istiqomah. Ya kapungkur mah parabut atuh Pak adan, kapungkur mah parabut Pak, corong teh bikin kami teh parabut hayang adan, ayeuna mah pada ngantep atuh acorong teh, harembung adana atuh, naon sababna, ayeuna mah era kadenge ku batu, padahal kapungkur mah parabut adan, karena itu Allah kasih. Dan yang paling hebat adalah apa? Adzan dapat mengkifarati dosa kita. Tah ieu Pak, mata orang musyrik teresepeun, umat Islam dihampura ku Allah, diasupkeun ka surga teresepeun neangan batur. Makanya beliau ataupun mereka mengatakan, ada yang aku benci dari orang-orang ataupun dari muslim. Airnya kusaatkan, kumaha cara nyaatkeun saina. Bagaimana agar adzan tidak terdengar? Paham sekarang? Tersakitu enteng. Moal nerangkeun sasaha? Ya, moal nerangkeun jasa. Ieu mah ilmu tong nerangkeun batur. Teu meunang ngaji ngomongkeun batur teu. Ya, da bingung Pak pengajian teh ngomongkeun batur ulah, ngomongkeun sorangan ria. Tong teu ngomongkeun saha, ngomongkeun naon we. Ya, udah gitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, tidak menerangkan seseorang, tidak, tapi inilah efek adzan yang sangat luar biasa. Sampai ketika Rasulullah SAW beliau menyampaikan akan jadi sebab di antara manusia itu bisa bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Katos hiji bunyi subhanallah. Mudah-mudahan simboy teh kabayang Pak. Turunan urang ke di mana adzan geus aya. Sok am ka luar negeri Pak. Yang ada undang-undang tidak boleh terdengar suara adzan. Karareun hirup, karareun hirup. Udah mati nggak di demo, ngomong di mana-mana, ahad. Asa deket dengan Allah, asa Allah tidak deket dengan adan, Pak. Ya, amang we kaleuweung Pak, teu ka kuping adan, dan jauh tenggeuna hate atuh. Ya kitu we laksana. Karareun kieu ulah adan. Eta teh nu biasa ibadah, anu teu biasa ibadah mah aya masalah. Ya, teu aya masalah. Itu yang pertama. Kedua, Pak. Apa yang ditakutkan oleh orang musyrik dari Islam, yaitu apa? Istausu wa atadilu, kata Rasulullah, rapatkan saf. Fa inna taswiyat sufuh min tamamis shalah. Yang ditakutkan oleh orang musyrik adalah apa? Orang Islam safnya berdempetan. Hartos. Jadi dalam orang Islam karari syirik. Kaden itu enteng. Makanya innal musyrikin, sesungguhnya orang-orang musyrik, yahzabunal muslimin, mereka akan apa? Mereka akan menghadik orang-orang muslim dengan apa? Mereka membiarkan safnya itu kemudian bergelombang. Enteng sakit itu. Ibu lah ngareneng kieu, dan nikmatnya antibody naik. Kade Pak ngareneng kita antibody naik. Tapi lamun urang dipisahkeun antibody turun. Lemah dia. Petak seueur kieu we, nu sebut jaga jarak mah asal ulah ciri lahun. Lamun ibu ngalakuin bapak teh teu jaga jarak. Itu jaga jarak, ieu. Kenapa? Sampai Rasul mengatakan, pundak Anda kenakan dengan apa? Kenapa? Dengan temanmu. Ketika pundak kena, kenapa? Itu terjadi vibrasi, antibody naik, jami teu damang, dikantunkeun, pengkeun eta teh atuh. Mata Syekh Nabi, pabasyaroh bin nafis, nu geuring mah baturan. Sholat berjamaah berapa derajat? Berjamaah berapa derajat?
27 mun parid naon sababna mun parid mah keun sakitu berjamaah mah keun teu. Kenapa? Betul kan itu. Makanya saya membaca seperti ini. Ini maaf nih, tafsir sudah At-Taubah ayat 3. Yang dibenci dan dimusuhi oleh orang musyrik adalah yang pertama apa? Yang pertama Adam, yang kedua adalah Sak. Sak itu. Iya benar. Insya Allah. Yang penting masalah rehat saya gitu. Ngobrol jeung tukang ngajaga kebun binatang, lamun teu aya mengunjungi si satu teh gelugar nih Pak. Monyet ya, cing harurem monyet. Daun nu ngalayan. Biasanya nu ngalungan suuknya, ieu mah sus aya cenah. Pak Ustaz teh lamun mun aya berita di YouTube eta teh si maung si orek teh jauh kitu galulumut cenah kitu. Oh kitu mumun. Dan itu Bu terlihat ketika sisi laut teu aya nu mengunjungi, itu hampir semuanya rata-rata itu stres dan rata-rata dia itu kenapa? Dia itu sakit. Naon margina teh nu ngalayan. Tapi lamun laut dilayar sok sarehat tinggal. Laut dilayar sarehat. Ulang ge sabe. Pengajian direk. Dapat kencreng teu sehat atuh. Ngaruh we kencreng teh 2 tahun setengah kamari. Teu eusian rek ngechat ge hese daun jeroan punya. Nah, begitu beres ayeuna di Pasihan kelonggaran geura. Enggak aya aki-aki ngalangkung kencreng. Unga ngalangkung kencreng seuri si aki nu eta. Kita harus Abah, nah kenapa katanya? Setiap kencreng lewat Abah selalu tersenyum. Dia menjawab dengan ilmiah. Bukankah Rasul mengatakan patabasam fa innaha shadaqah. Tersenyumlah Anda karena senyum itu adalah sedekah. Tiap kali lewat kencreng seuri nu eta. Tara ngeusian. Nggak laras Pak, senyum itu sedekah tapi lain hareupeun kencreng atuh. Senyum itu sedekah hareupeun jelema, ari hareupeun kencreng mah beda. Kabayang ku Bapak ayeuna, sok ayeuna kencreng ngagululungnya, terus saleri kabehanana. Engke teh DKM teh betul muka teh cing sarerege. Di daun teh. Ya, begitu. Jadi apa? Ini syak. Ya. Allahu Akbar. Ini luar biasa ya. Tafsirnya luar biasa ini. Bu. Sok tinggal Pak. Insyaallah nya. Kalau kapayun insyaallah. Ngalah Indonesia beres normal. Insyaallah sungguh yakin. Sak hijikeun. Buka dulu. Apa yang diminum orang apa yang tidak enak dari orang muslim? Yang ketiga adalah apa? Idza qala al-imam walad dalil faqulu amin. Lamun ka kuping sora amin ngagedeg. Eta teh hariwang gitu teh. Bu, para rastil satu Pak. Cobi ayeuna. Di masjid aya sia. Mau aya amin mah, da salat berjamaah gitu. Tapi begitu dia waladolin amin. Nah, rei kadir. Cobian di Masjidil Haram. Bapak di Masjid Nabawi. Begitu imam waladolin amin. Semua isi masjid bergetar. Dan di saat itulah Allah turun. Ida wafaqo amtak mina malaikat gufiro lahum ma taqaddama min dambi. Apabila orang itu sama dengan aminnya malaikat, diampuni dosa-dosanya semuanya. Pokoknya mah nubab ngahampura dosa orang musik tersepen ka kitu. Kar tersebut. Suara amin Pak, peragi amin hungkul. Ulah peragi amin atuh da babarinya. Tapi di mana? Entong di mana wae? Teu puguh-puguh do amin-aminan. Kudu jelas. Idza qala imamu faqulu waladolin. Nah, faqulu amin. Baca amin oleh kita. Buat apa Ustaz? Energinya luar biasa Pak. Kalimat amin itu energinya luar biasa. Dan itu terasa sekali. Coba punten ya nya. Ya di luar sholat ya. Ibu, bapak, cing sarehat sadayana. Dan ngaget terah tuh Pak. Coba lamun ayeuna imam sholat di tukang aya makmum. Waladolin. Terus kabehanana teu nyebut da imam hariwa, pasti teh jelema itu. Ya. Kenapa? Karena itu akan menjadi ketenangan oleh kita. Jadi kata kuncinya di sana. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Apa yang ditakutkan oleh orang muslim? Apa yang ditakutkan oleh mereka? Yang keempat adalah apa? Salam. Idza laqitahu fasallim alaih. Dia tidak senang. Orang itu ketika sholat assalamualaikum, dia tidak senang apabila muslim bertemu assalamualaikum. Makanya semua kemarin tidak boleh dipertemukan. Tempat panggil jeung indung, tempat panggil jeung dulur. Hati itu, harus saya percaya virus ini ada, tapi saya lebih berhati-hati kalau seandainya
apa yang disampaikan dalam hadis itu ternyata benar. Mungkin kan diganti salam aja kieu. Ieu teh disebut salam kopi. Padahal Nabi mengatakan innal muslimaini yaltaqiyani musafahatan gubiro lahu mataqaddama hatta yaftariqo. Orang dua muslim bertemu dan dia itu bersalaman begini musafahah, maka dosanya diampuni sampai dia melepaskan si tangan dan jari-jarinya. Mereka tidak senang orang muslim. Orang muslim tidak senang kalau orang muslim begini dosa-dosanya diampuni. Bapak Ibu punten, nomor hiji dipikirkan nomor 4 kaitan jeung dihampura dosa. Orang muslim tidak senang. Begitu aja. Sok ibu tinggal pernah direncana gabrung ku urang cepeng kieu. Cepeng ku urang. Dihampura dosa urang. Sok Pak, bisi laloba dosa, sasalaman terus. Nah, teu pepeurieun dihampura desa hece. Anak jeung jalmi bebaskeun hate. Betul kan? Ibu kalau bertemu dengan orang kemudian kita peluk, kemudian kita berpegangan tangannya, hate bersih. Teu sugan ngaganjal di dieu, tapi nu ngaganjal di dieu mah moal anger we hate teh mah mata ti kajauhan kieu. Di kajauhan kieu. Ini begitu. Kenapa? Karena Allah sudah mengatakan, orang musyrik tidak senang terdengar suara salam dan orang muslim bertemu dia pasalim alaihi. Makanya dalam hadis hakul muslimi ala muslimi situn idala kitahu pasalim alaihi. Hadirin yang dimuliakan Allah, walaupun materi ini mungkin pernah kita dengar, tapi saya memperkuat kembali agar apa? Agar nanti jangan sampai kolam kita kering airnya. Nah haja itu bu ngarah laut nababari ditewak kumaha carana? Maka itu garah gampil ajaran-ajaran dilengitkeun ngarah babari ditewak. Makanya saya tidak ada kepentingan apapun. Kepentingan saya cuma menjelaskan perkuat kita. Apa yang harus kita lakukan? 4 poin. 4 poin, Pak. Oke, terakhirnya ya, terakhir. Ya, sing salabar heula. Ya, Ibu, Bapak, apa yang harus kita lakukan? Ini untuk menambah kekuatan kita. Untuk menambah kekuatan kita. Ya, makanya yang pertama adalah apa? Istiqomah. Istiqomah. Terang istiqomah. Istiqomah terang. Ahabul amal adwamuha ya. Ahabul amal adwamuha wa in qala. Istiqomah terus nyeri. Nyeri we kieu renyem teh kade Pak. Ngariung kieu pangajian da renyem atuh Pak. Sok ibu tinggal engke siang ngaji. Beurang ngaji deui kayaknya sore ngaji deui peuting ngaji deui diumumkeun ku ketua PC. Bu, poe ieu ngaji 4 kali. Moal teu renyem bu batur. Bikin kasalakina kaleugitan pamajikanna ngaji wae. Taraya di imah. Tapi apa? Istiqomah. Istiqomah mah model angka salapan. Salapan dikali sabaraha we salapan. Salapan kali 6 salapan. Salapan kali 2 sabaraha? 18. 18 adalah hiji jeung 8. Salapan kali 3 sabaraha? 27. 2 jeung 7 salapan kali 4 sabaraha? 3 genep. 3 jeung genep salapan kali 5 45. 4 jeung 5 salapan kali genep 54. 5 jeung 4 salapan kali 7 genep 3. Genep jeung 3 tuh tinggal salapan kali 8 72 nya 7 jeung 2 salapan kali salapan 8 jeung hiji salapan kali 10 salapan jeung 0 tah eta istiqomah cicing we eta dikali sabaraha teh salapan tah ibu urang kudu biasa istiqomah sok kieu we keureuy wa in qol saketik tapi ngeureui alhamdulillah udah sim kuring ngaleut tadi ngeureui we ngaleupan uap congkeh jeung madu nah ada alhamdulillah duikeun ka ieu lain promosi ya. Yang ngadin kan gitu dua saya murang kali nuju batuk masihan sasenok nyari ieu teh golongsong di komo ayeuna usum rarieur digeder we ku ieu kusim kuy nuju rarieur kieu nya begitu matak dugikeun ka ayeuna sim kuring mah alhamdulillah Pak sanes takabur dugikeun ka ayeuna can pernah positif ting ngawitan Covid naon sababna can pernah diswab ya sakit tuh nah usah jangan pernah udah di swab jadi we teka pagi buat ting loba namanya tapi kan we naon sababna nu penting meta istiqomah Pak oh sok alhamdulillahnya ibu semangat sok
Engke di mingon payung di mana? Jeung dia tepak. Udang deui. Bapak ibu di mana engke? Udang itu saya udag-udag. Ngarah naon? Ngarah tanya. Ngarah tanya. Nu katilu naon? Nu kadua. Man yuridillah khairan yufaqihu fiddin. Semangat beragama harus ada. Kenapa? Ku Allah dipasihan khair. Sok tinggal. Jangan Pak. Lamun semangat beragamanya ada. Insyaallah. Teangan ilmu agama teh pilarian ngerah kuat sabab naon lamun urang Islam geus resep neangan ilmu Islamna eta kusaha atuh ku batur mah ditaliti kumangan curkeunana ku urang mah kudu diperkuat matak sok ulah bosen keun bae ustad ngaji eta kene gitu naon ustad eta dalilna eta ustad ieu dalilna eta sakapeung bulan Ramadan ti wengi ka hiji nepikeun kawin ka tilu kabehanana wengi duka 30 teh ustad teh ya ayyuhalladzina amanu kutiba Ustad ka hiji kutiba, ustad kadua kutiba, muka tilu teh cek ibu-ibu teh mah teh kutiba. Ya atuh kan bae da moalna naon atuh kutiba kabehanana ge sugan budak moalna naon nah kutiba diterangkeun ku 30 ustad ngadak-ngadak leungit moal bapak leuwih pinter ibu leuwih pinter kenapa da moal kaumuran Bu Pak Quran jeung hadis umur urang beak hadis jeung Quran macan katafsirkeun sadayana sakitu we matak semangat kudu aya man yuridillah khairan yufaqihu fiddin kita harus ada semangat untuk mencari ilmu agama ya yang ketiga apa supaya nanti airnya tidak disaatkan yang ketiga apa jaga ahli ilmu so tinggal ulah nepikeun ka kumaha tinggal dijaga ku urang telepon ustad teh bisi teu boga beas lainna Pak Ustad ka mana teu ngawulan tos 2 minggu ditinggal teh teu ngaharuleun naon sababna sabab teu boga keur nyangu taros ku urang atuh bawa bari mawa sok jebret ka dieu ustad tong imutan ngajar jaga diri sampai saya pernah dengar ada seseorang begini kepada guru saya, Ustad batong salempah. Lamun Ustad teu damang bisi rek diopname di kelas VIP abdi nu mayar. Reug Pak. Ieu mah Ustad geuring, Ustad nanya BPJS. Sok nomor 3 lah sini. Tuh nak Bu nomor 3 sok kenal ngarah teu mayar. Heuh atuh dipariksa jam 5 ke ini daftar jam 5 dipariksa jam 5 sok. Lain mah canggeuh atuh eta. Ku urang ustad ku abdi yuk diajabkeun kana mobil ustad cing sehat ka dokter tinggal naon sababna jaga ulama sabab naon lamun ulama marek reka hiji-hiji maka bakal leungit maka engke si cai bakal saha kahartos ibu teh ulah ustad teu ngajawab di WA teh tuh langsung tanya aya naon bisi eueuh kuotaan ieu sok punten imam Pak ini kenapa karena ini harus jadi perhatian semuanya ngarah ilmu teh hirupkeun mubaligna, hirupkeun kiaina, hirupkeun ustadna. Ya. Ulah kadenge aya ustad. Pabelit jeung dagang sagala. Maksudna teh nah ustad teh ngaulang, abdi cenah da icala. Lamun abdi ngantunkeun abdi teh anu ngadagoan tuh. Ustad mah ngaulang, dagoan ku urang. Kim kuring emot keneh pun guru Pak. Tiap calik dina bangku eta seueur ngirim ngorong beas, ngirim minyak, ngirim tarigu. Lebaran jauh keneh mantega jeung tarigu mah jeung gula tos aya di bumi teu ka hati ku si guru usaha nu naon ge we ngadaweun bade ngawulang cenah itu aya beas 2 karung bulu suhur eta teh jamaah teh nyararaha teh nya usaha nu naon aya cenah moyan itu cenah abdi nyana tarigu cenah aya sakarung jeung minyak cenah 2 karton bulu suhur itu Pak can ngampok dapat ja tu ustad cobian ku si guru calik di dinya we nu merek Ustad ucul juna ya we dicari sugan we mere beas eueuh berarti teu katepi ilmu can katepi simbol calik di dia jelema nya teu nanaon da bertahap engke nya makanya jaga ulamanya jaga kiainya jaga ahli ilmunya muahal muhaffadatu bil ulama jaga oleh kita mataknya wajar tinggal ibu aina tinggal jalmi rek ceramah di dia dijaga wajar naon nyaah ka kiaina nyaah atuh sababna komo ke usum nu gelo nya ustad teh loba diserang ku nu gelo tanya ke nu gelo nah cicing milu ngaji jawaban aku peureun anu sarehat teu ngaraji tuh kenapa dijaga kartos ku ibu al muhaffadzu bil ulama sok insyaallah lamun ahli ilmu dijaga ku urang kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh kita insyaallah
Moal saat kolak moal. Nya. Eta hiji. Nomor seberapa hiji? Nomor 3. Hiji deui nomor 4. Ya. Nomor 4. Apa yang harus dilakukan oleh kita agar betul-betul bahwa ini tidak saat. Agar tidak saat. Yaitu apa? Hidup dengan berjauhnya. Hesek. Cik Nabi ini. Lamun aya jarak, mun aya satu misah bakal gampang dilewati. Tapi lamun urang jauh, sok ngari. Insyaallah. Namun margina bu ayeuna seueur, gampil konflik terjadi karena orang masing-masing punya kepentingan. Untuk itu Bapak Ibu, saya tidak ada kepentingan apapun menerangkan ini. Betul-betul ini pure hati saya terbetik dalam diri saya. Ya Allah, mudah-mudahan air di kolam kita nanti saat jin nanti disaatkan ku batur sakit tuh. Bapak Ibu cing sumanget nyari ilmunya sok sakali manggo jari mun menta umur panjang cantang kudu dibere panjang tapi lamun menta waktu keur nyar ilmu ku Allah bakal dipanjangkeun umurna. Mangga wilujeng nulis ka bumi cing sarehat sadayana mulang kalina cing saleh soleha keluargana barokah rezekinya digampilkeun ku Allah. Ecek yang sudah mengadakan acara ini mudah-mudahan semakin maju, hidupkan kembali kajian-kajian agar kita semakin hidup. Saya kira itu aja dulu ya, cukup kurang lebih 1 jam. Insya Allah nanti bertemu kembali di tempat yang berbeda dengan waktu mungkin yang berbeda. Hapunten anu kasuhun, wilujeng wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.